Jadi kieu mah deung nya. Di nu pentas seni ge teh. Ieu teh rada bingung abdi teh. Nu hiji keukeuh hayang aya rap. Hayang aya musik-musik barat cenah, musik reggae. Ari di palih dieu hoyong cenah mintonkeun seni Sunda. Nah, Terus seni Sunda. Ya kamari cenah ku abdi ditaros cing saha ya teh pupuhuna nu hayang ngerep teh. Cenah Mang Adeng ngagosok-gosok ka pemuda supaya aya ngerep. Tah di beh seni cenah Pak RT tah nu hoyong seni Sunda teh. Cing kumaha Pak RT teh? Ada abdi mah Pak aslina produk Sunda. Resep. Karena budayanya lira teh kitu komo urang Sunda mah kana lagu Sunda teh aduh kacapi suling tapa anu mah. Gaya mana? Abdi kedah setuju kanu seni Sundanya. Tapi keukeuh karena di Sumangga mah kudu ngerep-ngerep sagala hayang ciga orang barat sagala gagayaan. Daya naon? Cing ari ngerep-ngerep teh kumaha ngerep-ngerep teh cing kumaha? Kan abdi can paham kumaha ngerep-ngerep teh cing. Dari Cik tes heula. Cing dites heula. Tes tes tes. Nya. Buah, oh sampai. Lah. Cing kumaha ngerepna? Supaya kabayang ari rep teh naon da di mata apa. Bang Arif. Sok dar. Yu Yuba. Boba. Tali katanu ala tambah ala tambah. Yuba. Yuba. Gebe. Geboy. Gebok. Gebok, bolongan. Lekatangka pasani eta maka cinta ke selatamu barengka. Gebok. Ari ari eta teh naon judulna teh? Naon? Judulna naon nu namanya lagu teh? Tangka cau. Oh, gebok. Nya. Ari ari eta teh ti mana eta teh musik nu kitu teh ti mana Mang Adeng teh kengengna? Musiknya Hah? Ti mana kengengna eta teh Mang Adeng? Mobil. Henteu. Kengeng ngorehan di mana? Apa lagu eta ti saha? Diet. Oh, oh iya, nanti Walkman. Oh, nya. Pok Pokman. Oh, udah Pokman. Nah, Lain. gitu wae. Mang Adeng teh eta mah geus siga orang barat teh meureun nya. Nya. Cing, ari Pak RT kumaha laguna? Hayang seni Sunda teh lagu naon kan? Hayang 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 naon Sunda sok. Aya aya jaipongan, aya degung, aya naon, aya haleuangan kumaha ari Pak RT? Haleuang apa? Cing kumaha contona? Sapangka ya? Manuk siung ya. Oh, iya mah kieu we atuh nya. Alus Pak RT atau alus Mang Adeng? Jangke dipintonkeun teh. Asik, siap. Tah alus-alus we ieu mah. Lamun anu alus neme dipintonkeun. Nah, kitu nya. Nah. Neme kan Mang Adeng. Siap. Tah ini cing Pak RT kumaha Pak RT cing. Siap. Cek. Ulah jelepan. Tong. Manuk ciung napisitan. Wah, as lagu ya. Ulah nulang. Halimpu, halimpu ya mah. Arata kene. Raoseun, raoseun. Mun diciung ku akang kunu kumisan. Awas ya. 3 bulan jejeletutan. Lawan Mang Adeng. Lagu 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 naon ieu teh? Sakit. Lagu dicium. Lagu dicium Loba dicium judulna. Loba dicium. Pak RT raoseun pisan. Ngahaleuangna raoseun pisan. Keur mahalimpu ditambah laguna lagu Sunda. Kaharti deui. Kan nu hate teh asa plong gitu. Cing Mang Adeng kumaha? Bisa ke. Sok. Siap. Aing lawankeun bisa. Ngerep. Ele udah. Gebok. Berubah. Oh, tawen. Goblok aja. Goblok. Cing, hayang apal we, hayang apal kumaha? Watepare katuka sekan tapi aku tapi katamu kata cinta. Aye aye. Yuma. Kata beorang kita bina asa kita cinta. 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 Hobat. Hobat. Pak RT. Pak RT. Giga monyet. Monyet. Anjing goblok anjing. Yo. Yo. Mang Adeng. Ieu mah jujur we nya, abdi teh apal eta. Hartina naon? Artina teh naon sih? Artina naon eta teh? Artina yumang. Naon yumang teh naon artina teh? Kan aya artina meureun. Yuman teh naon artina? Yuman teh artina naon? Artina naon yuman teh? Di kita. Cicing, dicaritakeun. Lain artina naon? Artina naon? Jatuh cinta atau naon? Caritakeun. Jatuh cinta asih. Oh, asih. Yuman teh. Yuman teh. Yuman. Jadi keresekan. Nembesekan. Ya heula kang ambak. Ari si Pak RT mah tadi halimpu. Ari Mang Adeng tadi asa teu paruguh. Cing lagu naon eta tadi teh? Teh heula lagu naon hartos naon? Judul laguna naon? Judul laguna naon? Cangkriuk manuk. Manuk cangkurileung, cangkariuk. Cangkuriuk manuk. Cineteun babas kakalkon. Lain ari Mang Adeng teh kaidean kusaha eta teh? Ah, urang gebek hate. Nya kaidean kusaha di dunya. Kaideanna kusaha eta teh? Cek saha eta Mang Adeng bisa kikitu teh ti mana? Akhirat teh. Akhirat. Bawaan itu bawaan. Bawaan. Bawaan ti ditu kitu. Kudrat. Kudrat. Ti lahir Mang Adeng geus bisa nge-rap gitu. Bisa. Wah, jago. Palingan kasih bantah babacak. Nya tah. Cing Pak RT, Pak RT cing kumaha ya keur ditimbang-timbang ya. Mending keneh tadi suara Mang Adeng atau mending suara Pak RT ieu teh. Cing, sok Pak RT kumaha? Sekali deui cing nyanyi. Mun berang sok kumalayang, mun peuting hese rek sare, was rek sare panon teu peureum, katinggal rupa manehna. Asa halimpu. Halus. Halus. Mana bisa lagu Sunda direpkeun manuk cangkulileung. Cing, atuh bisa. Cangkulileung, cing cangkeling. Lain. Cing cangkeling. Nah, tah cing cangkeliung. Heeh, sok direpkeun. Bisa manuk Sunda meureun lah. Yo, yo. Ngamat heula. Berubah Ultraman. Iya. Iya. Yo. Iya. Let's go. Cangkulileung. Cing cangkeliung batuk cikelegetan di bepos. Yo, yo. Bandar tape jadi monyet terlaku guys. Yo, yo. Yuma. Kalikan para sudah. Oh ye. Jatuh cinta. Aye. Jatuh padamu. Guys, mantap. Allah masak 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 cingkol. Petai. Petai. Selong. Selong. Lencak. Lencak. Mantap. Mantap. Lain, ayo Mang Adeng rek nge-rap atau rek jualan sangu? Lencak. Cing rek ngaliwet atuh Mang Adeng mah. Teuing apa Mang Adeng mah. Tapi ieu mah Mang Adeng cing udah. Hoyong apal cing Mang Adeng. Mang Adeng resep teu ka lagu-lagu Pak RT nu name dinyanyikeun ku Pak RT? Bisa. Lain resep teu? Resep. Saya tuh Pak RT suantena. Dia nyanyi. Bagus. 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 Jadi Mang Adeng ngaku we Pak RT teh suarana alus. Nya. Alus Pak RT. Mantap. Hebat. Betul mantap teh. Mantap. Tanyakeun. Mantap. Mantap. Kamu ka saingan mah. Cing ada marah kumaha Pak RT? Bulan. Wah. Ari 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 cek Pak RT suara Mang Adeng kumaha? Ah, nyakit pabelitian kan, Pak. Aduh, saya hartos pisan, Pak. Ah, anjing wanian euy. Jujur Mang Adeng ngadang kitu abdi nyeri hate abdi. Mang Adeng digoreng ku Pak RT nyeri hate. Aya naon? Nyeri. Karek aya naon keneh. Aduh, dari Kang Andi narosin teh di goreng. Lain Pak RT bi ngagoreng suara Pak R, suara suara iya suara Mang Adeng. Ka abdi bener milu nyeri hate. Wallah. Ari Mang Adeng ngadangu teu Pak RT bi ngomongkeun Mang Adeng? Dangu. Terus kumaha ambek teu? Eta mah Pak RT. Oh. Siapa lah Pak cerita belum? Karek karek. Mang Adeng memuji gitu nya. Muji wae sih mah. Modenges ya. Nya kieu Pak RT. Cing pergi sabaraha lamun mintonkeun seni Sunda? Perlu artos sabaraha? Ah, mau sakedik, Pak. Ah, 100 juta. Waduh, seketik. 100 juta we, Pak. Sabaraha? 5 juta. Ah, murah mah Adeng atuh. Jadi 5 moto beo. Lain 5 juta teh tos jeung musik sadayana mah Adeng mah. Musik sadayana. Terus tah sadayana beakeun. 5 juta beli baso. Duit kok. Duit. Nah. Beli bonteng. Naon deui? Bonteng keur naon? Aja ngudag goblok. Ngerti-ngerti. Tengah si anjing. Udah, hei. Udah Eki minang mangen bonteng di Oh. bolong. Nah, tah, tah. Eh, resep bonteng di bolongan jang naon? Jangan ngobok. Jangan ngobok. Beda-beda teh ieu dong. Mana kobokin? Parah dong. Parah bener. Jadi ari personilna sabaraha urang? Tilu. Nge-rap teh Tilu orang, Tilu orang. opatan zaman. Tek. Opatan. Nu hiji naon, jang naon fungsina? Lima orang. Nya lima orang teh di panggung kabeh. Pangka peh dalang asal Senaya. Eh, lain kabeh atuh eta mah sadayana. Sadayana teh. Heeh. Bener teh. Heeh. 5 juta murahnya. Murah. Nah, cik Pak RT bisa kurang teh? Ya harusnya terbatas ya. Waktu 7 sebatas juta we lah. 7 juta. 7 juta we lah. Juta seberapa? 7 juta 200. Waduh anjing ya. Modenya. 7 juta 200. Mantap sih. Siapa lo cinta keblok? Atuh mending ini meleh Pak RT 7 juta mah atuh. 7 juta 200 bios Pak. 7 jutanya. 7 juta sareng Padang Pak. 7 juta tinggal murah. Ah, jangan meuli bonteng. Ya keteuing sia mah. Lain. Ari nge-rap tadi sabaraha tadi nge-rap? 4 juta. 4 juta. 450. Sabaraha sabaraha lagu 4 juta teh? 5 juta 200 rupiah. Nya 5 juta teh sabaraha lagu? Total Totalnya sabaraha lagu? 4 juta. Nya sabaraha lagu? Beribu. Aduh. Sabaraha lagu. Sabaraha lagu? 13. Sina kolor 13. Kolor 13 kolor. Cing ari Pak RT salaguna sabaraha? Kayak abdi mah 10 lagu Pak, 7 juta setengah teh. Murah atuh. Anjing murah euy, hebat euy. Hebat. Ari, Sip. Ari Mang Adeng. Salagu Mang Adeng mah. Ari Mang Adeng sabaraha hargana salagu? Hargana 8 2 8 8.000, 8.000. Di murah mareh begitunya. Teu di piringan Bebas kan ya? Teu di piringan. Hah? Teu di piringan. Lain piringan. Daunan. Mangkok. Oh, di mangkok. Mangkok. Ajang. Ari Mang Adeng rek ngalagu rek jualan cuanki. Sawangki. Oh, suka rek. Parah, ieu mah parah deui. Dagang sawangki kai. Kapan rek lagu ngerep? Dagang dagang opo tahu. Cing, anu kieu Mang Adeng. Buktikeun sakali deui nya. Sakali deui buktikeun cing. Ngerepna kumaha anu alus supaya masyarakat teh nya mun ningali di panggung teh resepeun gitu. Sok kumaha kumaha. Naon judulna teh? Nu pasti peureseun. Pasti peureseun. Tong make cepet, tong make cepet ah. Ah, sok. Tapi Kan tingali Pak RT kaburna. Kudu lah. Mana bisa lagu Cing bener karena ketinggali ku abdi. Pasti peureseun. Tapi di rap Di peureseun watak peureseun Susana. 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 Lestabi Barati Barata. Bata. Batakor. Batagor. Batempe. Batempe. Asin. Asin. Jengkol. Jengkol. Modot. Aduh kumaha ya. Geus menumpang. Ah, cing. Cing. Gue cing serius atuh ka dieu teh pintonan teh nya saminggu deui teh. Cing kudu serius. Asik kareh nabuh. Cing Pak RT sakali deui Pak RT. Ieu mah rek pilih saha nya, pilih Pak RT atau pilih Mang Adeng? Bubragna. Nya. Kudu bak angin. Siap, siap. Cing Pak RT kumaha Pak RT cing? Kalimpu suara Pak RT mah halus. Dalam dunia. Hirup nandangan tunggara. Ampun. Ampun, ampun. Kantunku Ibu Rama. Tumamprak jeung tumarima. Asa waas Pak RT cigana mending kena seni Sunda nya. Ah, Tah mah kieu atuh Pak RT. Tinggal hitung sabaraha artos anu Pak RT butuh. Mohon siap. Jang siap. Elektunan eta nya kacapina nu mayar kendang mayar naon sabaraha kieu nya? Ya, siap. 5 juta. Siap. Cukup teh 5 juta. PT. Ah, cukap lah, cukap. PT Pego PT. Oh cicing deh mah ka Pak RT ya mah. Cicing ya mah. Pak RT ya mah. Kasihan dulu. 5 juta Pak RT nya. Ah, siap, siap, Pak. Arik ya, tanggal sadayana. Siapnya. Oh, yang tiki aduh. Ya, aduh. Ari Ari ya ari nanti ari panggung siap eta saha aya kenalan teu? Aya Pak siap. Aya. Siap. Atau saya kieu atuh lah. Atau saya kieu atuh. Hah? Tong gitu. Oke, urang serahkeun we ka Pak RT sadayana teh. Urang serahkeun ka Pak RT. Pusing. Nah. Anjing goblok anjing. Kamu Di tengah, tengah, Oh, tengah, tengah. Siapa? Kade agar kade agar ayam. Itu saur Pandi no. Cing teruskeun deui kumaha Pak RT. Siapa? Siapa? Eta saur Pandi, panggung Nah, siap aya kenalan. Panggung panggung bade bade kusaha? Geus ku abdi Pak. Panggung bade kusaha bade ku Pak RT atau ku Mang Adeng? Mang Adeng. Nah, Mang Adeng. Aya kenalan teu? Aya sere. Orang orang mana? Orang Cianjur. Kancaan Pak Usop lain. Orang mana? Orang Mutaksik. Murah teu? Murah. Murah tiasa 1 juta. 4 juta. Mahal atuh 4 juta mah. Murah. Cita kepok. Nya loba itu saur. Kade ulah ngabati ya. Hah? Ngabati. Anu gituan. Aja bagi-bagi gitu. 4 juta balik gituan. Iya mah arek ngabati nya. Hayang meuli motor. Lain panggung 4 juta mahal teuing. Cing nu murah ah nu 2 juta. Duit aya 5 juta. Aya di Pak RT aya nu mirah panggung. Aya lah, Sabaraha? 800. Ah, siapa yang obat cinta kepok? Balik ke gituan. Harusnya di Pak RT nya. Ya. Bagus teh. Ya, bagus itu saur Pandi. Tos lah urang ieu lah, urang nanti urang seni Sunda we biasanya. Tos Mang Adeng ulah reper-reper kitu wayahna nya. Heeh. Mang Adeng teu kanggo. Tuh. Nya. Tos teu kanggo reper-reper kitu mah. Geus urang mah kan seni Sunda we. Nya. Nya. Nya, ulah ngambek ya. Sok terangkeun ka para pemuda kumaha Adeng. Geus kitu wayahna, ulah reper-reper, hampura gitu. Teu kapilih. Teu kapilih. Sok sok ka pemuda. Sok, ka pemuda, Sok ka pemuda. Hampura gitu sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Pamisa. Hampura. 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 Ka pemuda. Pampi pambilih. Ampunten. Ampunten. Wadaya sampai ku Kayak heula. Hampura para pemuda gitu. Oh, pamuda. Hampura. Hampura pamuda. Mang Adeng. Mang Adeng. Geus, Geus. Geus nanti ngaranna teh. Geus berusaha. Sok, Mang Adeng geus berusaha. Geusku. Mang Adeng geus berusaha. Berusaha. Tapi hasilna hasilna menyedihkan. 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 Lain lain nikah menyedihkan. Menyedihkan. Anjing. Menyedihkan. Menyedihkan. Nah, hampura gitu. Hampura. Nya, permios. Pamios. Teu kapilih. Teu kapilih. Pilih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.